Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali ke materi bahasa Sunda kelas 9 mengenai nopel. Nopel Sunda teh nyaeta nopel anu ditulisna make bahasa Sunda. Jadi nopel bahasa Sunda itu nopel yang ditulis menggunakan bahasa Sunda. Nopel teh sok disebut oge roman, suka disebut roman. Nopel asalna tina bahasa Latin novus atau anyar baru. Robah jadi kecap novelus. Terus robah deui jadi nopel. Ari nu disebut nopel teh nyaeta prosa rekaan atau fiksi dina wangun lancaran tur alur caritana ngaracambang atau kompleks. Nopel mah biasana tokohna loba, alurna panjang, jadi banyak tokohnya, ceritanya panjang, latarnya laluasa, tur eusina nyaritakeun kahirupan sapopoe. Langka nopel anu eusina unsur pamohalan seperti dongeng. Jadi kalau nopel itu ceritanya menceritakan kehidupan sehari-hari. Jarang nopel yang menceritakan pamohalan. Jadi jarang nopel yang menceritakan itu artinya hayalan atau bohong seperti dongeng. Pamekaran sastra Sunda, nopel teh dianggap karya sastra samperan tina sastra Walanda. Jadi dina perkembangan sastra Sunda, nopel dianggap sebagai karya sastra samperan. Samperan itu modern atau sempurna dari sastra Belanda. Nopel pangheulana anu bedal dina sastra Sunda judulna Baruang Kanu Ngarora karya D.K. Ardiwinata. Jadi nopel yang pertama itu nopel Baruang Kanu Ngarora karya D.K. Ardiwinata. Tahun 1927 medal nopel Siti Rohayati karangan Muhammad Sanusi, tuluy medal nopel Agan Permas karangan Yuhana, jeung Pangeran Kornel karangan R. Memed sastra Hadi Prawira. Anapun dina tahun 1940-an nepi ka tahun 1950-an medal 2 nopel Sunda, Gogoda Kanu Ngarora karya M.A. Salmun jeung Marjanah karya Suarsi Jojo Puspito. Unsur intrinsik nopel yang pertama basa, nyaeta kakas utama dina ngareka karya sastra, minangka bahan dasar dina ngawangun carita. Nopel nu hade nya pangarangna anu bisa ngagunakeun basa Sunda kalayan bener tur merenah. Kitu deui pangarang teh kudu tapis ngalarapkeun palanggeran ejahan Sundana. Jadi dina bahasanya harus orang yang sudah pintar berbahasa Sunda, dan pengarang juga harus benar-benar paham tentang pagelaran ejaan Sunda. Nu kadua tema atau jejer nyaeta hal atanapi gagasan anu ditepikeun ku pangarang dina karyana. Hartina naon-naon anu ditepikeun ku pangarangna keur nu maca. Jadi ada gagasan yang harus disampaikan pengarang di dalam sebuah karyanya. Yang ketiga palaku nyaeta tokoh anu ngalakonan atau anu dilakonkeun dina carita dina nopel. Umpama palaku teh manusia biasa, beda jeung dina dongeng. Carita pantun atanapi wawacan palaku teh makhluk goib, sabangsaning jin jeung sasatoan anu bisa ngomong. Tokoh-tokoh dina nopel mah umpamana mibanda watak atawa karakter sakumaha kahirupan manusia biasa. Aya nu sabar, barangsaan, babarian, bager, jujur, dan lain sebagainya. Yaitu pelakunya itu di tokoh novel itu ada yang menggambarkan manusia biasa gitu ya, beda dengan dongeng. Kalau dongeng itu kan menceritakan hewan, tapi kalau novel itu menceritakan manusia, dan karakternya itu berbagai macam. Ada yang baik, jujur, biasa, sabar gitu, dan lain sebagainya. Anu kaopat latar atanapi setting nyaeta waktu jeung tempat lumangsungna kajadian dina carita. Latar tempat umumna bisa di kota, desa, atawa di sakola. Ari latar waktu biasa dicirian ku jam, tanggal, tahun, berang, atawa peuting. Jadi latar itu waktu
waktu dan tempat berlangsungnya kejadian dalam cerita. Galur atanapi plot nyaeta jalana cerita atau runtuyan kejadian dina cerita. Galur dina carpon aya nu merele atau maju mundur jeung aya oge anu mobok di tengah. Jadi galur itu jalannya cerita atau kejadian dina cerita, alur gitu, alur ceritanya. Yang keenam amanat nyaeta hal-hal anu ditepikeun ku pangarang dina cerita novel. Amanat bisa kapanggih ku nu maca sanggeus neuleuman eusi caritana. Biasana ngandung piwuruk atau hal-hal anu bisa dituladanin. Yang keenam itu amanat. Jadi pengarang itu menyampaikan amanat setelah membaca sudah mendalami ceritanya. Biasanya mengandung nasihatnya. Wacana narasi nyaeta wacana anu eusina ngebrehkeun lumangsungna runtuyan peristiwa atau kejadian boh nu sipatna nyata atau rekaan. Jadi wacana narasi itu wacana yang isinya memperlihatkan berlangsungnya rangkaian peristiwa atau kejadian baik yang sifatnya nyata atau rekaan. Kukituna wacana narasi mah isinya bisa faktual, bisa juga fiksional. Contoh wacana faktual biografi atau autobiografi. Dan contoh wacana fiksional nyaeta karya sastra seperti carpon, novel, dongeng, fiksi, dan lain sebagainya. Ciri utama paragraf itu bukan panjang pondoknya atau seetiknya kalimat atau banyak sedikitnya kalimat, tapi aya henteu pikiran atau gagasan utama. Jadi ada apa tidaknya gagasan utama. Hiji paragraf kudu ngandung hiji gagasan utama. Satu paragraf harus mengandung satu gagasan utama. Di dalam sebuah paragraf itu ada pikiran utamanya. Ada paragraf deduktif, itu paragraf anu kalimah jeung pikiran utamana aya di awal paragraf. Jadi paragraf deduktif itu kalimah dan pikiran utamanya ada di awal paragraf. Sedangkan paragraf induktif, paragraf kalimah pikiran utamanya ada di tungtung paragraf. Jadi tungtung itu akhir paragraf campuran nyaeta paragraf anu kalimah jeung pikiran utamanya aya di awal jeung di tungtung paragraf. Jadi paragraf yang kalimah jeung pikiran utamanya ada di awal sama di awal pelatihan soal nu ieu terus dikirim lewat Ganesha. Untuk materi kali ini kita cukupkan, sampai bertemu di materi berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.